Ayo aing nu gelo lain gitu. Menikenaheun teu Bang. Duh ampun. Saha tuh. Aing juga aing belencuk. Aing teun. Aya nu hayang nanyaan. Bari kada klit. Arjuna, kaula kumaha? Keunean tep si Bima. Da moal bisa hudang deui engkena oge bakal paeh ku sorangan. Heeh. Iji, tanu bakal jadi gangguan tegus eureun. Atas teu aya. Ngaranna si Bima. Leres. Lanjut. Lanjut. Heung atuh kitu. Kayu aku papar wetu samerempel ketore samia pangpang sekar mekar inggalih inggalih pandele si pandanaru si pandanaru bangunus lampahi pun duh Arjuna panengah Pandawa kairing Senopati ingalagati nagara awu-awu langit duh leres sareng sena ngarubuhkeun Bima anu kiwari cocorowokan dina emah dina letak teu ditolih ku Arjuna ku tega-tegana hingga penerakan anu kusai kusai tuna lampah eta kacarios ieu Astra Jingga sareng Dawala di perjalanan doh leres bade deudeuhus ka puseur dayeuh Amarta ka Yudhistira wireh Semar Badranaya nuju teu damang wales parantos sasasih lamina Semar kiwari ukur ngajoprak kuan ukur empes-empesan napasna keluar kaca ya kan bade kapusir dayeuh dikeun nepangan dunungan oh akang teh bade kapusir dayeuh maksana kadunungan jadi pati-pati bapak maot oge deke bebeja heula we kadunungan bisi bisi nganaha-naha nya atuh akang na bapak teh kunaon ri akang parantos sasasi bapak Semar teu damang oh bapak teh ayeuna teh dileukeus ripuh pisan deuleuh ngan emak we nunungan teh nah meureun teh aya wartos akang teh si Gareng kaitu ka Sekar Mume sumohon karamana emak si Tiragen sumohon dek mentapi ubareun sedewek deka dunungan bebeja bisi maot isyup atau apa geto ih atuh kan tenan ngaran-ngaran heeh eta bebeja mah dewek bisi di tegor bisi dinaha-naha kang teh dek menta di hampura ka unggal jelema we bisi dina sajroning dewek papangi pika geuleuhun pika kaseuleuhun nya urang salin hampura kaleuwihan basa Semar
Sumohon. Minta dihampura ku sararea. Isami-sami Kang Sanosti abdi ge. Bisi diparengkeun maot isuk atawa pageto. Leres abong da Yuswa mah teu apal atuh Akang. Eh sae. Kang, sae kitu teh mah. Ngandek nyimpang heula ka nya ka pamulihan. Ka pamulihan ka sahar ya Kang di pamulihan. Aya hiburan. Kawas kawas ka Bapak Haji Nur Rohman. Aduh. Ka Apana Wulan. Oh, eta teh eta Madris. Lain Akang mah sieun. Bisi diparengkeun Bapak dewek maot. Nya, sieun. Bisi teh boga keur sedekah. Dek menta bawang dek. Ah, ka dinyawe nyuhungkeun. Telur asin mah aya ti Pak Uyut. Nya. Halah. Nyuhungkeun eh atuh ka dinya Kang. Ah, di halodo rek digenti ku usum ngijih teh dek kasoka serang batuk. Ih. Nya kitu Akang nya perubahan cuaca. Perubahan cuaca. Kan teh batuk teh jeung flu ih gagal laksana. Kaanginan teuing urang teh teh. Nya tantos atuh ari Akang. Lain eta masjid nepi ka agreng kitu deuleu. Oh, nepi ka agreng kitu Kang resep ningalna ge kulan. Megah masjid teh euy. Sumuhun atuh. Masjid At-Taqwa. At-Taqwa 1 miliar langkung. Eta teh swadaya masyarakat murni. Sumuhun kulan murni. Disarengan ku sedekahna bumi. Kandenan sedekahna bumi. Nyukurkeun ka bumi, ka cai, ka angin, ka seuneu. Ih, kandenan. Anu geus mawa hurip. Mawa hurip. Keur urang sararea. Sebagian tina tani di dieu mah Kang teh. Oh, da puguh cikal bakal teh ti dinya urang teh heeh tina opat unsur. Kandenan urang teh kedah nyukurkeun. Ngaran-ngaran syukur ka Allah teh da Allah mah teu butuhkeun. Oh kitu Kang. Da lintang ti urang anu bararutuh. Manusia anu bararutuh nya Kang. Ngan di mana meureunan heueuh. Geus tiasa laksana teh tangtuna oge kudu syukuran. Oh, lar. Abeh teu panggih jeung ajab engke ka hareup. Ta eta nyukur. Hayu carana syukur kumaha we rupa-rupa. Rupi-rupi teteh nya Kang. Aya anu nabeuh wayang. Aya aya anu ngajakatkeun sabagian cina hartana. Oh, eta teh syukur keneh. Oh, sarua eta oge. Aya tina doa nya Kang. Kolaborasi. Laras. Wayang Kemang Api. Oh, rupi-rupi geuningan Kang. Abeh bisa kumpul sararea lempeng nah. Jeung agama nya teh tiasa silaturahim. Silaturahim. Man ahabba ayub satolahu pirizkihi. Kumaha teh Kang? Wa ayun insyaallah pi asyarihi fal yasir rahimah. Laras naon? Jadi saha-saha anu resep kana eta silaturahim bakal dipanjangkeun umurna jeung dilobakeun rezekina. Amin. Amin. Mudah-mudahan urang pamulihan sadayana cing aragang milik paranjang Yuswa. Amin. Heeh. Amin Akang. Tah kitu euy. Sae teu teh kulan. Ngaliwatan pagelaran wayang. Hiburanana. Hiburanana. Nah. Tangtuna oge tongtonan teh ulah jadi nyasing jadi tungtunan ulah jadi naon ngaranna teh gogonyakan nyungkul tapi cing jadi tungtunan leres ulah jadi panyarewedan sono ka urang dieu aduh atuh kan tenan kasetna we VCD nu geus nepi ka dieu teh dek ka kakara ka dieu yeuh ai VCD na mah tos dugi ti pai ai sugan teh jauh tepi geun ku jauh na mah eta jalan rusak aing lamun aya nu lamun aya nu reuneuh teh ngajug-jug boroso teh ka juru geuna atuh anu Jawa Barat Jawa Tengah atuh Akang teh ieu teh benten provinsi ya pasti we tebih ulah ngaran-ngaran Jawa Barat Jawa Tengah heeh da tebih atuh beda provinsi tangtuna oge urang teh ciri sabumi cara sadesa Jawa dah tutung biritna sacarana ta eta bilih beda cara hapuntene sareng Akang sumuhun panai ti dieu ka wetan mah pan wayang kulit Akang teh da panah urang dieu ayeuna nanggap wayang golek jadi reueus Akang teh ih kantenan tapi dalang entu sok geus ditegah sok make wayang golek ayeuna mah ayeuna mah oh. Nya di dieu teh kulan sok ah naon urang hiburan heula lanan. Oh, hiburan mah perlu. Ada urang mah fungsina ge hiburan, heeh. Priyogi hiburan. Ngahibur warga masyarakat pamulihan sabudureunana. Kecamatan Larangan, Kang. Anu nuju sedekah bumi. Sumuhun.
kanu nangeuy lemah cai di dieu etang-etang ngaruat teh penting ieu. Sumuhun. Cing moga-moga hasilna tina ngaruat teh cing kararuat. Kararuat. Karuat imana, karuat takwana. Bisa ngarawat dirina. Sumuhun. Nya. Leres. Cing bisa ngarawat persatuan jeung kesatuan. Anu ayeuna geus kacontohan geus ngawujud jadi masjid. Ieu masjid jadi ciri nu mandiri. Amin. Ciri ngawujudna kesatuan jeung persatuan. Leres. Jadi rakyat di pamulihan mah geus bisa ngawujudkeun masjid. Kasaksi ku urang. Ya, kasaksi ku sadayana. Dihibur ku urang. Leres. Tah diluhur oge kitu cing bener-bener yeuh mah didenge-denge dengan para sea diluhur teh. Lain kan sirik cokelan kesalahan. Eleh keneh ku rakyat pamulihan geus bisa ngawujudkeun cirina tina persatuan tina gotong royong teh. Geus ngawujud jadi masjid anu agreng. Jadi sejarah cacak di kampung. Ya bari sadesa akang teh. Mah iya nu di kota mah nya euy. Kira ku teh era aja kan. Ribut-ribut jeung loba di demo deh. Kentenan. Bener. Heeh. Sok ah hiburan ah. Lah, mangga hiburan pakuan. Hiburan mah. Naon hiburan akang geus kiping naon? Menta lagu deh. Eh, nya sok atuh ngenta lagu mah. Lagu. Hayang Bang Bung Hideung. Alah, Bang Bung Hideung akang. Bang Bung Hideung deh ka sok nya ah. Naekeun kana kukupu pantes. Naek kana kukupu. Kade ulah naek ojek, naek kukupu. Asa cocok jeung daerah teh mah. Cing Deng Nunung ka nyasangakeun ieu ka CSCS nu aya di dieu, para panitia. Para panitia. Bah Yuyut buser aya ti Polres Brebes. Polres Baraba. Ngiring aroh. Bapak Kuwu Madris. Pak Sekdes Suwarto. Aya. Bapak Siswoyo ketua. Bapak Haji Didi Benahara. Benar. Bapak Tarsiman. Bapak Tarsiman. Bapak Haji Nurrahman. Laras. Sesepuh. Apa Nawulan? Apa Nawulan? Mama Kirjo. Kirjo laras. Pak Darto Kesra aya. Aya. Mama Ajis aya. Aya Mama Ajis. Bapak Reja. Sumpi. Pak Nadi. Parodi aya sadayana Pawastam Pawastam para Pak RW Sunardi aya aya Bang Mamat Bang Mamat para RW Bapak Subad Daras DPRD Brebes Brebes Sumpi Kang Asep Eye aya sareng Tehnopi sareng Tehnopi nuhun kagegelanana katampi para RT para RW oh dulu itu urang Jamasih wow, urang Karang Semung urang Buara Kama Dukuh Palatar aya Karang Bokong aya Sindang Jaya aya Cikosa aya Cisureuh aya Cikiih geus teh lain eta ku apal Kang Cikiih jeung Cileuhan cacak di Jawa Tengah rarapa sia Kang deukeut ka situ malah hayu di dieu mah nya heuh urang Salem aya nu ka dieu aya pengker. Alah, sok ah. Bang Bung Hideung Neng Nunung. Geragorowokeun ibu. Ari ngayemeun Neng Pipi. Bejana cenah Bang Bung Hideung teh aya jerawat. Keur beger teh aya engke nyaho. Eta teh. Beda da montok aya nah. Beger pamungkas. Mena tiba jajaran menak bungkul ngimu bambu barang-barang
suka kali si topinu gara-gara Bapak Haji Nurrahman Soloyong belum teh pengajul buah lantaran ti gitu seorang beding luhur Haji Didi Payuyut Busa Amui Diri Abdi Mama Kirjo Gagampa jadi taman ibaratnya kukupu ibarat tanaman ibarat tanaman Jangan lupa like,
Mesti kena kena masjid. Ulama baredogan kena kena bawang lebar murah. Lain Yahudi nu aya di Israel anu kudu dipayahan ku si lain teh. Tapi sifat-sifat Yahudi nu aya dina hate si lain. Nah, aya kitu Yahudi dina hate urang. Kulu mauludin yuladu ala fitrah. Naon hartosna teteh? Kulu di dinya teh jama aja teh. Eta teh jama teh syarerea bareng kabeh. Oh, eta jama teh. Jadi kasyakabeh. Syakabeh jelema nu dilahirkeun ka alam dunya dengan keadaan bersih. Oh, kabeh oge bersih. Seperti bapak tani melak pare, nu dipelakeun pare tapi nu heula jadi mah bebeluk jeung jukut. Anu teu dipelak. Gedena teh meuni leuwih. Bakal jararadi jeung ngagede gedena teh sok ngaleuwihan nu dipelak. Oh eta teh. Sakabeh nu dilahirkeun ka alam dunya dengan keadaan bersih, inung bapakna sok ngadoakeun cing soleh. Cing bener, cing bagus, cing cager, tak eta nu dipelakeun ku inung bapakna, tapi kade aya anu jadi dina hate jelema tanpa dipelak. Naon diantarana? Syirik, pidik, jahil, kaniaya, iren, panasen, bedegong, rumpak, ngupat, simuat, uju, gria, takabur, nyaci, maki, tak eta jukut-jukut anu jadi tanpa dipelak. Mun diantep ngagedeanana leuwih tinu dipelak. Oh, eta teh bakal leuwih kandel. Eta teh, oh. Murukan teh. Jadi kun payakun teh sarua bareng hade jeung goreng. Ngan goreng sok miheulaan panggedena. Goreng miheulaan halus bener. Bapak tani sok ngaramet. Lamun teu sanggup ngaramet muruhkeun ka batur. Kasaha muruhkeun. Lumatak mun anak hayang jadi soleh mun teu bisa kadidik ku inung bapa pek sakolakeun jeung pasantrenkeun. Oh, nya. Lumatak realisasi tina sidekah bumi ieu teh lobakeun barudak cenah sarakola tur masantren supaya engke kahareup bisa ngelola ieu masjid anu sakieu mewahna. Oh, gerak giringkeun ka kiai beureunnya. Bener. Bener, Kang. Sarana geus sadia kantun weh ayeuna barudakna. Daek, sabab ieu nagara teh ngabutuhkeun nyaeta sumber daya manusia nu berkualitas anu handal teh. Nu handal bener bener teteh muah teteh kopi kopi we cicing nganan inume ku si lain kanya tong dicarekan Kang ah karunya nu saruanya usaha jeung aing sarua teh jeung urang usaha teh ieu urang pamulihan sajabana tinga wujudkeun tina kokohna persatuan jeung kesatuan dina peuting ieu ibadahna gede bisa mukakeun lapangan kerja
Naon lapangan kerja di antaranya? Apaan itu tingali? Naon? Ngeunaan ekonomi. Anu dagang. Anu jualan loba ngajajar. Anu dagang. Apaan eta teh milu hirup? Oh bener, bener. Teu saeutik ibadah teh. Ibadah gede nya, Kang. Heeh. Bener nu usaha. Anu usaha keur maraban anak pamajikanana dibelaan teh hees sarua jeung aing. Anu jualan bener. Ibadah gede. Eh, ibadah gede itu. Laras. Tah sejarah ti para wali nepi ka kieu. Kumaha? Nya. Oh. Ningkatkeun perekonomian ya. Rakyat. Dia ya, melalui hiburan wayang. Hiburan wayang, pan. Dan merata. Kena. Karasa urang ku sarerea. Alah maralak aya hujannya. Bagus ya. Oh kan bae barokah deh teh. Barokah. Diarep-arep ku tukang tani betul teh. Diantos-antos. Diantos-antos ku sarerea pan. Komo ku ahli tani mah. Ku ahli tani mah nu rek melak pare heeh. Pawang kacebor. Pawang deui. Bener. Oh kene da usumna ieu mah. Geus waktuna. Heeh. Da kuat nyarangna nepi ka wayah kieu meureun. Laras. Siap-siap toh. Sakitu oge. Namurukan. Hujan ngiuhan heula. Ngiuhan deh hujan mah. Iya. Alah akak aya nu jadi matak atuh. Aya saha? Apana wulan? Apana wulan? Alhamdulillah. Apana wulan? Duhun, apana wulan? Di bapa panitia nya cep. Lara. Cep, cep. Jajak ka luhur heurna sira nuhun. Ya bisi bade akak kapusir dayeuh eta ongkosna. Alah, boga ongkosna ieu euy ah. Bisi bade kapusir dayeuh. Nuhun, apana wulan di bapa panitia ieu ah. Mudah-mudahan panjang Yusua ageung milih. Amin. Heeh. Alah. Memburukan teh. Paingannya panas di tadi. Wah. Heeh. Bayung yang panasna teu katulungan. Tiburang keneh tadi baheudang bayung yang aye Ustaz Ayub ka dieu nya. Aya. Rehon. Aye suka teh teu jauh kieu Ayub aduh. Aya Pak Ustaz Ayub. Pengalaman teh aja. Heeh. Pengalaman bega kieu yeuh. Oh, pengalaman urang weh. Heeh. Ari akang. Alah. Pengalaman abeuh nepi ka kieu nya kan. Mudah-mudahan we saeutik hujanna nya. Mugi-mugi we ulah. Maralake wungkul kitu. Maralake isuk pasing gede. Nya. Ngeneh da aya wengi enjing. Mun isuk pek cing gede. Nemuan oh. Nonton akang di urang dieu. Gampi nyarang mah kari ngalegaan deklit. Ngalegaan dek. Kuasa moa maralah kra hujan. Teu ulah bocor. Atawa syaratna teh newak anak bangkong. Di kumaha akang teh? Gantungkeun luhureun panto. Oh. Grepek moa turun. Nya bangkong. Nya moal bangkong lah. Dari gantungkeun dari hujan mah anger. Dari hujan mah anger gebret. Eta mah gantungkeun hansip. Eta jangkrik muni ngeleketek ka aing kana tonggong kana suku. Heeh di ditu loba Kang jangkrik. Heeh lah. Jang, Kang. Urang ngadoa mudah-mudahan bae. Ieu masjid anu parantos diresmikeun. Sumuh. Kantun ngamakmurkeunana. Amin. Kantun ngamumulena. Ngamumulena. Iya, tadi siang tabligh akbar Bapak Kiai Haji Ayub, Dr. Anes Ayub. Laras. Di Kuningan Lebak Wangi. Lebak Wangi. Sering ka dieu anjeun. Masyarakat sararumping tadi. Iya. Dr. Haji Ayub sumuhun. Hah? Beres. Kalayan ngawilujengkeun yeuh ka urang Brebes. Naon? Parantos kengeng pamimpin anu anyar meunang milih rakyat. Meunang nyaring rakyat. Kantun ayeuna mah nyumponan janji-janjina. Sumuhun. Dina, ya. Dina waktu kampanye te. Tadi mah dina waktu kampanye menta ka rakyat menta dipilih tak ya nama kantun rakyat nu menta buktikeun janji-janjina teh
Lah. Kecok ta. Laras. Buru-buru heulakeun jalan yeuh urang teh ka ruksak yeuh. Duh. Heurakeun. Sarana jalan mah. Sarana. Sarana. Urang Bandung butuh bawang teh ka dieu, Pak. Wah, dewek butuh bawang teh ka dieu ge mah. Ka dieu. Hooh. Pak Haji Nur Rohman. Laras. Jalan geus leucir mah aing mineng ka dieu. Kapak kubu matris naon? Kapuyuk pokowu matris. Lara. Iya. Nuhun ah. Yang ulang. Nggak gede aja hujan teh. Tuh. Gedean, Pak. Ela sok jangar, sok jangar neng ka kahujanan teh. Nya tukang da jelema kurang sare urang. Lain di Jawa Tengah mah panheueuh wayang kulit. Ayeuna urang dieu mecinta kana wayang golek nuhun. Si horeng di dieu teh Sunda bisa, Jawa bisa. Biasa. Palalinter urang dieu mah deuleu. Sundana sae. Heeh. Ai Jawa mah bungkuk. Wilujeng dalut lan wilujeng bidangetkeun lakon ingkang menika. Sugeng dalut. Sugeng dalut. Apa kakek mah? Kan ai di Jawa Barat memeureuran ku A. Ku A. Ai Jawa Tengah mah ku O. Ku O bedana teh kitu. Surep doto pitonohan nenggi Kang Kae ku A di Dosa Purwo. Raden Naryo Bratasena. Maraja Marakanonon. Kolor Marasot. Dosa Nala. Ala. No tot boal. Ala. Bedana teh ku unggul. Bahenol. Bari bolotot. Bolotot, bari nyemplong. Da kitu, Jang. Han, bari nyemplong. Ala. Kabeneran ieu warang gonona aya warang gono. Warang gonona ge dua mun di Jawa mah barang gono. Oh, di urang Sinen. Jawa mah warang gono. Ah wilujeng ge kitu ka Bapak Dalang Entus di Tegal. Di Tegal. Dalang Mantep Sudarsono. Ya, Bapak Dalang Anom Suroto. Anom Suroto. Joko Edon, ya. Edan. Dalang Jahaho Pandidi. Oh. Ayub, ay Ayub. Ayub Bayu Aji. Dalang teh. Dalang. Oh. Kamari aya dina TV ning Bayu Aji. Bayu Aji teh. Lalakon Kumbakarna Lena. Ya. Terlena. Yang ulan. Tah kitu euy. Urang ngadoa penting ieu nya. Sae Akang. Mudah-mudahan para Nyang Yusua arageng milih dina tani na Cinglangkung mu cekil ka penting hasil kala buahna. Amin. Kala buahna mah Kang. Kala buahna mah nya. Cangkangna piceun. Alah, loba CS-CS nanya si Cepot mah di dieu. Wah, di dieu mah Kang. Akang mah loba baraya. Ngan ai di Jawa Tengah mah Jawa Tengah, Jawa Timur si Cepot teh Bagong ngaranna teh. Bagong. Bagong ngan bungsu di dieu mah deukeut Cika di Cepot mah. Heeh, gareng teh Cika. Tah kitu heukeun bae da eta mah teu nyaho lahirna. Tangah sabaraha-sabarahanna teu nyaho. Ya. Urang ge lahir Akang teu apa. Tak itu euy. Ciri khas. Mudah-mudahan kapayun tiasa tepang deui hapunten. Amin. Bilih beda cara sareng urang dieu. Ya, beda koki, beda masakannya kan. Ciri sabumi cara sadesa Jawa dah tutung birita sacarana teh apaan heuh? Sumuh. Kitu. Alah. Yang ah deui keur ngigal heula sagedeung. Sok atuh. Geura disalin. Salin heula sagedeung. Salin. Geura salin ngarah rada gaya. Sok boro-boro atuh salin lalaki mana teu mode awewe tadi dicecep ku panitia nya pake meuli baju weh nya aduh ini gaya ieu si salin mana nya kawas banar bawa tah karpie karpie tah anu penting mah urang mah hiburan we heuh hiburan we heeh
jangan lupa oke okay. Tanpa hiburan awas kada leueur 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 pakai karpil teh ari hujan mah mo omah tah ulah teh dikenangan ah. Akang balai dikenangan gitu. Ulah cara tadi giningan. Dikeplos-keplos era. Oh nya. Ulah kitu urang bisi dewek ngamuk ka di dieu. Nah, Akang balai dikenangan. Isin ku Pak Haji Nurrohman. Ah, tukang tenan. Iya, donatur dia teh pangagungna. Can pakuwu ban. Can pakuwu. Apana wulan? Apana wulan? Wah, sararea. Para pemuda, para pemudina. Nya. Istuningan buruk naon rempuk jukung sawuyunan sabilulungan teh nyaan gotong royongna teu bener Kang dina. Jadi suri tauladan keur desa-desa nu sejena sumuh dina sagala widangnya bisa ngawujud pangwangunan anu sakitu megahna sakitu wegahna heeh kantun ngamumulehna masjid at-taqwa ya kudu dibayar ku dewek lain datuk tukang kenang teh capeun mayar ieu rek gegal teh kudu tar oh saha tu anu digawe teh cape da ge ai digawe mah kabeh cape tapi pan kudu aya buruhanana kudu aya buruhanana sabaraha sabelekukna sabelekuk saperti oh apa dina jaipongan mah aya belekuk aya bangkong aya bangpak udah kaya bangpak tulak banting ke mundur maju jaipong blekuk blekuk kita seblekuk itu teh sebaraha aja teh 20.000 sebalaku 20.000 sebalaku 20.000 sebalaku 2 kiloan bawah oh sekitu nyata sekitu teh 20.000 lamun 2 kitu 40 lamun tilu kitu 60.000 lamun kitu na ngerecek atuh kumaha loba ngabalekukna kari ngitung paneuri sok muli dewek ah sabarahaeun Akang teh 100 belek 100.000-an nah saeutik-eutik teh ngitungan 5 belekukeun bareng 100.000 terima belekuk. Terima belekukeun atuh. Da moal karasa juga. Oh, lima kitu. Heeh. Oh, lamun ngeunah tuluykeun. Bade duit papan leuri, oke? Boleh. Cobaan. Lin. Bere 5 belekuk 100.000-an. Lumayan yang meuli bawang. Nah, teu kudu meuli da ngagarantung. Meuli ogoh. Sok 5 belekukeun, Lin. Siap, Kang. Tulang kandi mundur-mundur maju-mundur sing-sing pan 100.000-an jadi 5 belakukeun. Or apan dina MOU? Naon? Memorandum of understanding. Naon dina perjanjian? Kesepakatan teh ceuk dewek lamun ngeunah tuluykeun. Eh teu bisa. Duit paneuri. Kudu perjanjian. Nah sia teh meuni blon. Kudu perjanjian deui da can diteken. Dasar idiot. Idiot naon deui urang mah. Da urang mah teu lumpuh. Alah. Geus sia ngaborong aing ngaborong aing ah. Apa geu deui mun ngaborong mah? Ngaborong meuli 6 jutaan. Sok wae. 6 juta teh sabar belekuk. Ya 200 belekukeun Akang teh. Anjir loba cuy ngajuh. Ah, mending cobaan. Moal kana cangkeng gitu. Moal. Paduli aing ngabalik ti pamulihan sugan ngedeg-deg wae cangkeng aing. Kan bae daya nok asli. Beli 6.000-an sok ah. 200 belekuk. 200 belekuk. Heeh, sok sih. Tulang kaki. Tenangnya dah lobanya
gaya tuh. Aduh. Mata kiru pulang popohon. Lulu sudah tuur, lulu. Sudah pasti. Mata kiru pulang popohon, kayak gitu. Alah, bawa tu kuning, alah. Alah. Nembrokan teh kumaha. Oh, itu mau pendek hujannya. Abang mana itu? Oh. Ayah pemajikan pendek. Ini pemajikan mancap. Alah. Oh, itu si Sayub menyiksa teh. Waduh, eh, nah nyerek ke beng-beng kawas wayang kulit. Nyemplis. Tapi kan nyempring gitu mah. Oh, wayang kulit kieunya kegigir. Mula lajo nanti hareup di tukang, wayang golek matakan ti gigir. Bebas dilihat. Umi kunjang ganjing langit lap-lap katon. Si. Aduh, kepala aku cekot-cekot. Si. Lakone opo Bapak Dalang Asep Sunandar Sunan Kalibolena. Aduh. Kalau jadi tukang luas. Nuhun kali jabrik. Kan kali jabrik kali pada gua. Dari Belenu. Nuhun Sunan Kaliloteng. Alah. Sok-sok kali gegel tadi. Coba. Sok yang wani. Pasihan alas si Akang ah. Pasihan parfum kayaknya mawati. Mararajeng usaha nanya urang dia urang pembelihan kada ya. Amin. Marundan mabarang. Pemulihan sanayang sing aya bilu cintanya kuhin was belum kuat gampang kuat Lahiran suku kena batu dulu. Oh, dah jalan dah wayahna. Ayo juga teteruk sakit jalan dulu tu. Ampun. Kerasa lindai kanya. Aduh. Lomba cacing jalan te cacing.